babur rubi arieta bab rubu warubu fardu jauji in kana ma'ah min waladi jaujati man qad mana'ah wa huwa li kulli zaujatin au aksara ma'adamil auladi fima kuddiro warubu sareng ari rubu fardu jauji eta bagian salaki in kana lamun tahaya ma'ahu etap serta na itu jauj min waladid jaujati tina anak na pamajikan man sahajalma qad manaa anu temen-temen nyegah itu si man huka itu jauj wa huwa sareng ari itu rubu likulli zaujatin etep pikeun saban-saban pamajikan hiji au aksaro atawa leuwih seueur ma'adamil auladi sertana henteu aya pirang-pirang anak pima dina perkara kuddiro anu tos dipasti itu mah wa jikru auladil labanina yu'tamad haitsu tamadnal qaula fi jikril walad wa jikrul auladi ari nyebutna pirang-pirang anak ti pirang-pirang incu lalaki ari nyebutna pirang-pirang anak ti pirang-pirang incu lalaki yu'tamadu eta dipake tatagenan itu jikru haitsu tamadna sakira-kira tatagenan urang sadaya al qaula kana ucapan fi jikril waladi dina nuturna anak babus sumni arieta bab sumun wasumnu lid jaujati wad jaujati ma'al banina au ma'al banati au ma'auladil banina fa'lami wala tajunnal jam'a syaraton fafhami wasumnu sareng arisa sumun lid jaujati etep pikeun pamajikan hiji wad jaujati sareng pirang-pirang pamajikan ma'al banina serta pirang-pirang anak lalaki au ma'al banati atawa serta pirang-pirang anak awewe au ma'auladil banina atawa serta pirang-pirang anak ti pirang-pirang anak lalaki atawa serta pirang-pirang anak ti pirang-pirang anak lalaki fa'lam maka kedah terang anjeun wala tajunna sareng ulah nyangka beneran anjeun al jam'a kana jama' syaraton kana jadi syarat fafham maka kudu paham anjeun fafham maka kudu paham anjeun Bismillahirrahmanirrahim babu ashabir rubi arieta bab bade mertelakeun jalma-jalma anu menang bagian kana rubu maknana 1/4 da kamari disebutkeun bahwa furudul muqaddaroh eta jumlahna aya genep nomor kahiji nisfu nomor kadua rubu nomor katilu sumun nomor kaopat sulus nomor kalima sudus nomor kagenep nyaeta sulusen nisfu kamari tos dijelaskeun nyaeta pikeun 5 orang nomor kahiji salaki nasi mait nomor kadua anak awewe nasi mait nomor katilu incu awewe ti anak lalaki nasi mait nomor kaopat
dulur awewe nasi mait anu saibu sabapak rejengjeng si mait. Nomor kalima dulur awewe nasi mait anu sabapak rejengjeng si mait beda ibu eta bagian nisfu. Ta nomor kedua furudul muqaddarah bagian anu tos dipasti dina kitab Allah Ta'ala teh aya nu disebut rubu. Rubu di dia bakal dijelaskan rubu teh 1/4 maknana nyokot sabagian tina anu geus dibagi opat. Lamun cenah duit 1000 berarti dibagi opat eta nyokot sabagian 250 eta sarubu ngaranna. Tapi kan jalma anu cenah menang bagian rubu ya geus ditentukeun bagiana dina Al-Qur'an disebutkeun dina ayat 12 surat An-Nisa. Pasti bagiana kudu 1/4 bae lamun sakira-kira eta jalma teh nyukupan kana syarat-syarat anu geus ditentukeun dina Al-Qur'an tersebut. Mana diantarana di dieu disebutkeun warrubu fardud zauji. Rubu 1/4 tina tirkahna si mait itu kudu dibikeun ka salaki nasi mait. Pan kamari disebutkeun wan nisfu fardu khamsatin afrodi az-zauju kamari jawad ai kamari geus disebutkeun jawad bisa dibere 1/2 tina tirkahna si mait apabila eta si jawad teh nyaeta kudu apridi. Apridi pikeun jawad kamari disebutkeun sepi teu aya anak atau teu aya incu di jurusan lalaki. Nah anak asli anu cenah hasil pertikahan jeung eta jawad atawa anak tere jawad nu jelas eta anak teh nganasab ka nu jadi si mait. Kumaha lamun sakira-kira ngabogaan anak dijelaskeun di dieu warrubu 1/4 tina tirkahna si mait eta fardu jauji bagian salaki nasi mait ngan salaki si mait dibere 1/4 oge in kana ma'ahu apabila eta salaki nasi mait teh ma'ahu babarengan aya anu ngabarengan ka eta si jawad teh saha anu ngabarengan ka eta salaki si mait teh tuh min waladi jaujati jalma-jalma anu kasipatan anak tina eta anu jadi pamajikan si salaki teh anu eta jaujah anu kasipatana mait. Tah lamun sakira-kira jawad dibarengan jelasna cek urang si mait ngabogaan anak eta jawad kudu dibere bagian 1/4 ngan anakna man qad manaahu si anak eta anu kudu kasipatan man manahu jalma anu bisa ngahijab nukson ka eta jawad. Naon anu disebut ngahijab nukson ka eta jawad? Pan hijab teh aya disebut hijab secara nukson, aya hijab secara khirman. Ari hijab khirman mah bisa jadi total sama sekali eta jalma teu meunang bagian ku sebab kehalangan ku hiji jalma eta disebut hijab khirman. Lamun hijab nukson mah man ma'anahu jalma anu bisa ngahijab eta si jalma teh anu disebut man teh anak anu bisa ngahijab eta anak kanu jadi jawad ngan hijab na hijab nukson. Ai nukson katana nakoso kurang anu asalna tina 1/2 jadi 1/4 ngurangan. Menang mah menangan jadi kurang. Tah jalma anu bisa ngahijab nukson ka eta si jawad hiji jelas teu meunang kasipatan ku sifat dina babul mawaniil irsi. Hiji teu meunang kudu rikun wa qatlun wa ikhtilafud dini. Jelasna anak anu masih nganasab ka eta ibuna anu jadi mayit ya.
masih teu bisa ngahijab kirman kanu jadi diri sorangan. Karena lamun cenah anak geus kasipatan ku sifat anu tilu, walaupun ada keur cenah kaayaan si jaod ditinggalkeun ku pamajikanana, eta tetep jaod mah bagianna 1/2. Lamun sakira-kira eta anak teh ngabogaan sifat hijabna hijab binafsi. Lamun secara babarna ayat tilu binafsi, hijab hirman, hijab nukson. Tah ieu mah kaasupna hijab nukson, anak anu nganasab ka ibuna. Rek hasil jeung jaod atawa anak terekna si jaod. Eta kabeh ngahijab. Seperti contohna Kang Jaed nikah jeung Bihindun, boga anak hiji-hiji na awewe. Bihindun maot ngabogaan anak awe, tah berarti ahli waris ngan 2, hiji salaki nomor kedua anak awewe. Salaki menang bagian 1/2. Naon sababna? Sebab aya bintun. Atawa anakna lain anak awe, anak lalaki. Kang Jaed jeung Bihindun, rek cenah eta Bihindun randa asalna geus boga anak atawa kawin jeung Mang Jaed haju hasil boga anak. Bihindun maot ninggalkeun anak lalaki hiji tuh. Jaed bagiana 1/4, berarti eta ibnun bagiana asobah. Atawa saduana aya Jaed kawin jeung Bihindun boga anak 2, awewe hiji lalaki hiji sarua. Rek anakna mah lalaki wungkul, rek anakna mah awewe wungkul, atawa lalaki aya awewe aya, eta jaod bagiana 1/4 tina tirkah ibuna. Ieu mafhum tina bab nisfu. Jadi lamun cek dina nisfu teu aya anak lalaki anak awe, eta bagiana 1/2. Lamun ngabogaan anak, eta jaod menangna 1/4 ngan 2 jaod bagiana. Tinggal gitu doang di pikiran, hiji lamun boga anak, lamun teu boga anak. Contohna lamun ieu jadi contoh tah. Ieu berarti sifatna jaod. Ieu jaojah. Ieu bintun. Nah, anu jadi masalah nu kita warubu paradud jauji 1/4 ieu jaod bagiana pikeun salaki si Hindun anu ieu si Hindun teh maot. Ngan in kana ma'ahu man. Apabila ia si Hindun teh lamun cenah ieu di bagian 1/4, apabila ia si Hindun babarengan ma'ahu jeung anak-anakna si Hindun. Anakna marek awewe hiji, ndek lalaki hiji sarua bae, atawa lalaki aya awewe aya. Lamun ngabogaan anak ieu si mait, ieu bagianna 1/4. Ngan ieu anak si mait qad manahu, ieu anakna anu bisa ngahijab nukson ka ieu Jaed tina 1/2 jadi 1/4. Jelasna ieu anak teu kasipatan ku sifat ritun wa qatlun wa ikhtilafud dini. Lamun cenah kasipatan ku sifat qatlun ieu ritlun maehan ka indungna, ieu teu bisa ngahijab nukson ka ieu, tetep ieu kaasupna 1/2. Qatlun wa ikhtilafud dini beda agama, tetep ieu kaasupna 1/2. Atawa rikun hamba sahaya jadi amat, ieu oge tetap bagianna 1/2. Tah ieu teh anak teh anu nganasab ka ieu ibuna, ieu anu bisa ngahijab nukson kanu jadi salakina tina 1/4 jadi 1/2. Lamun kabuktian kieu engke meureun ahli waris na mait ninggalkeun jaod, ninggalkeun
bintun. Tuh. Jawab menangna 1/4. Kunaon sababna? Sebab babarengan ejeng bintun. Bintun menangna sabaraha? 1/2 sebab sorangan. Tingali kumpul makhraj rubu sareng nisbu panisbatu baina rub'in wa nisbin nisbatu tadakhulin disebut mudakhalah. Kunaon disebut mudakhalah? Kamari ditingali. Lamun sakira-kira ieu makhraj nu panggedena bisa dibagi ku nu ieu, nu ieu bisa asup ka nu ieu disebut mudakhalah. Lamun sarua 1/2 jeung 1/2 akur disebutna masalah mumasalah. Sanajan dek kula kali kitu bae 2. Tah, kusebab kumpul 1/4, kumpul 1/2 jeung 1/4 makhraj nu gedena 4 jeung 2, ieu endek dicokot setengahna ge teu bisa lah mencokot setengah hiji. Sarua henteu. Nu gede bisa dibagi ku nu leutik bisa nu gede disebut masalah mudahlah. Mudahlah teh dakhol asup nu leutik asup ka nu gede. Ari cara ngajalankeun masalah mudakhalah tingali tina 2 makhraj ieu. Cokot makhraj anu panggedena tina 1/2 jeung 1/4 panggedena di dieu 4. Jadi masalah mudakhalah 4. Tadi ngaran masalah. Ieu pokok masalah. Bagikeun 1/4 natina 4 hiji. Ieu disebut siham, hasil. 1/2 natina 4 2. Jumlah siham 3. 4 dicandak 3 hiji. Keluargana aya sakieu ieu jalan rada beda. Ieu nu hiji lamun aya sisaan kieu ye tingali daya asobah nya. Pan biasana ari sisa mah sokan dibikeun ka asobah. Tingali nu hiji bade dipasihkeun ka asobah teu aya asobahna. Rek dibikeun ka jawil arham teu aya jawil arham. Atawa aya jawil arham umpamana anakna 2 haju boga anak lalaki ataupun awewe. Muaridoun jawil purud anu aya disebutna. Nu hiji rek dibikeun ke cenah ka asobah teu aya asobahna, rek dibikeun ka jawil arham teu ridho jawil purud nu aya, rek dibikeun ka baitul mal ka negara kas negara teu ka intidom bahasana. Teu ka intidom teh can adil. Moal mungkin ieu nu hiji diasupkeun kana kas negara haju dibagikeun ka jalma anu cenah teu mampu disebutna teu ka intidom. Tah lamun kieu ieu kudu dikembalikeun ka ahli waris anu aya. Ngan ieu disebutna rod bahasana. Sebab cenah lamun cenah ngembalikeun leuweuhan teu aya asobah teu ka intidom haju terido jawil ahram, ieu kudu ngembalikeun sisa ka ieu. Bikeunna ka saha? Bikeunna ka dawil purud selain jaod jeung jaojah. Berarti ieu teu meunang dibere. Cara ngajalankeun masalah aya 3 jalan. Lamun kabuktianna kieu. Mulangkeun leuweuhan ieu tah hiji. Ngembalikeun sisa kadawil purud selain jauh jeung jaojah, berarti nu aya ngan saukur bintun. Tah ku sebab ngan aya saurang bintun ieu dibikeun ka dieu bertambahkeun hiji 3. Lamun jalan rod tingali ngan aya saukur hiji selain jauh-jaojah. Perjalanan rod eta aya 3 jalan. Bisa jadi cenah diinhisor, bisa jadi cenah dikembalikeun karena aya hiji. Nomor katilu eta kudu cara neangan jalan wipikna. Kayak kapanggih contona, lamun cenah moal salah rod lamun teu aya asobah ieu kudu dibikeun ka saha keur perjalanan wipik. Teu beda seperti perjalanan kamari
mayit ninggalkeun di inkisar ngajalankeun anak. Ieu contoh pertama. Contoh rod nomor kahiji lamun teu aya jaod, lamun kadua aya jaod tapi ieu na hiji. Atawa diganti ku contohna seperti lalaki, lamun keur lalaki mah mayit ninggalkeun jaujun, ninggalkeun ibnun. Tuh. Ieu mah gampang 1/4 ieu asobah. Masalahna opat ieu hiji. Tuh. Ieu mah makrojiyah. Tuh. Mayit ninggalkeun jaod, ninggalkeun ibnun, umpamana anak lalaki unggul, jaod menangna 1/4 sebab aya ibnun, anak lalaki. Ibnun menangna asobah kumpul mahrojur bujeng asobah masalah makrojiyah. Kunaon sebut masalah makrojiyah? Karena makroj ngan aya hiji-hijina. Nu ieu mah asobah, ieu sebutna makrojiyah. Mana masalah makrojiyah? Opat, berarti masalahna opat. 1/4 na tina 4 hiji. Opat cokot hiji tilu, tak ieu nu tilu pikeun ibnun. Ieu masalah contoh makrojiyah. Lamun ieu mah masalah mudakhalah. Leuwih gege lebar kerjana atuh tinggal tambahan jaod, bintun, ibnun. Hari ieu mah 1/4, ieu mah asobah bil goer, ya asobah bin nafsi. Aya saduana anakna. Masalahna sarua kos ieu mah rojiyah opat hiji tilu. Ye hiji, ye dua. Opat dikali tilu, 12. Tuh. Contoh anak awe hiji, anak lalaki hiji itu. Mayit ninggalkeun jaod, ninggalkeun bintun, ninggalkeun ibnun. Jaod menangna nisfu ku sebab jaod menangna rubu ku sebab aya ibnun aya bintun. Bintun menangna asobah bil goer, ibnun menangna asobah bin nafsi. Kumpul makroj rubu sareng asobah masalah makrojiyah. Jadi asal masalah di nyata makrojiyah ari cara ngajalankeun masalah makrojiyah nyata nyahandak makroj anu aya kaleresan nu aya di 1/4 makrojna opat. Jadi asal makrojiyah di opat 1/4 na tina opat hiji sihampikeun jaod. Asal masalah makrojiyah opat dicandak hiji kantun tilu, ieu nu tilu pikeun bintun sareng ibnun. Ari cara ngabagina ibnun sareng bintun ieu kedah ngeunaan ayat lid zakari mislu hajil unsayain, lalaki bagiana 2 kali lipat di awewe. Anu jadi patokana ada druus. Tuh, bintun hiji ada drusna hiji, ibnun hiji ada drusna 2. Tilu jumlah 2 ditambah hiji tilu. Gitu eta sarua jalankeun kitu. Terus ka dituna opat dikali tilu 12. Eta keur contoh man qad manaahu. Jadi nu pokok pamajikan lamun maot ninggalkeun salaki eta salaki kabagiana 1/4 tina tirkah pamajikan lamun pamajikana ngabogaan anak. Anakna cek tadi rek hasil jeung eta jaod atawa lain jeung jaod. Yang penting eta anak teh nganasab kanu jadi mayit. Rek anak lalaki ataupun anak awewe, rek hiji atau 2. Ibnun aya, bintun aya, atawa ibnun doang atau bintun doang sarua. Eta bagiana 1/2 tina 1/4 tina tirkah pamajikan. Cukup sakitu ge mah. Ya. Salaki mangan 2 bagian. Tinggal kitu doang. Nisfu rubu mun teu boga anak nisfu, mun boga anak rubu sakitu.
wa huwa li kulli zaujatin au aksyara ma'adamil auladi fi madzukira. Nomor kedua anu kaasupkeun kana menang bagian 1/4 tina tirkahna si mayit. Wa huwa 1/4 eta anu menang 1/4 tina tirkahna si mayit likuli zaujatin itu pikeun hiji pamajikan. Kan pamajikan teh aya nu boga pamajikan hiji, aya nu boga pamajikan 2, 3 atau 4 pamajikanna. Ta ieu likuli zaujatin lamun salaki maot, likuli zaujatin pamajikanna hiji berarti dibalikeun. Ieu nu jadi mayit. Ieu disebut jawil purud. Wahwa ari rubu teh eta likuli zaujatin pikeun bihindun. 1/4 tina tirkah salaki nak mang jaid ya ieu teh likuli zaujatin pikeun pamajikan hiji dibalikeun ieu maot ieu ahli. Tah ieu teh dibere 1/4 tina tirkah salaki na mang jaid ngan syaratna teh tadi ma'adamil auladi lamun sakira-kira ieu bihindun dibere 1/4 tina tirkah nasi mayit ge ma'adamil aulad lamun ieu si jaid anu maotna si jaid dia anu maot ieu teu ngabogaan anak dibalikeun. Lamun sakira-kira ma'adamil aulad lamun sakira-kira anu jadi mayit ieu si jaid teh salakina eta teu ngabogaan anak, rek anak awewe atau anak lalaki atau sadua teu aya anak aya laki tak eta bagiana ieu patokana 1/4 tina tirkah si mayit. Berarti kawin jeung ieu teh ieu sama sekali emang can ngabogaan anak. Anakna mah cenah lain hasil jeung sinun si kanajan duda ngabogaan anak eta tetep anak. Ieu mah sama sekali ieu teh teu ngabogaan anak seperti contona tengah boga anak lamun mang jaid dumaot jaujah pamajikan contona eueuh kehandapna umpama aya ibu aya deui bapa moal mungkin lamun sosoranganan umpamana contona ngabogaan ibu umpamana ieu mang jaid teh ngabogaan kehandap eueuh kaluhur pasti aya ieu disebutna 1/4. Naon sababna? Sebab mang jaid maot teu ngabogaan anak lalaki teu ngabogaan anak awewe. Ibu bagiana 1/3 can kapanggih. Ieu bagiana asobah. Tuh. Kayak kapanggih dihareup ari ibu mah. Ieu keur ngajelaskeun kana masalah pamajikan. Pamajikanna hiji. Jalankeun 1/4 jeung 1/3. 1/3 teu aya setengahna, 1/4 aya setengahna. Ditingali 1/4 jeung 1/3 teu akur. Nek digedekeun teu bisa diasupkeun ieu disebutna masalah bertolak belakang 3 jeung 4. 4 dibagi 3 teu bisa. 3 eueuh setengahna. 4 jeung 3 teu akur. Berarti disebutna masalah mubayanah. Ai mubayanah teh bertolak belakang. Cara ngajalankeun masalah mubayanah kamari disebutkeun langsung bae. Ngalikeun masalah pokok ngalikeun nyaeta makhraj nu hiji ka nu hiji berarti 4 dikali 3 12. Tah 12 disebut pokok masalah. Bagikeun 1/4 3 12. Aya contoh sulus baki ya.
12 dicandak tilu kantun 9. 1/3 na tina 9. Tuh. Ya, cara ngajalan kenana. Aya contoh sulus baki, sabab kejadianna kitu. Lamun kagigir leuwih hese contona. Ieu dibayangkeun contoh nu aya kaluhur da kahandap teu meunang aya. Umpama mait ninggalkeun pamajikan, ninggalkeun ibu, Mang Jayade ngabogaan ibu, ngabogaan bapa. Pamajikan bagiana 1/4 sebab henteu aya anak. Ibu bagiana sulus baki. Bapak bagiana asobah. Kumpul makhraj rubu sareng sulus. Pan nisbatu baina rub'in wasulsin nisbatu tabayunin. Jadi asal masalah di dieu nyata masalah mubayanah. Ari cara ngajalankeun masalah mubayanah nyaeta ngalikeun hiji makhraj anu utuh kana hiji deui anu utuh. Rubu makhrajna 4, sulus makhrajna 3, 3 dikali 4 sami sareng 12. Jadi asal masalah mubayanah di dieu 12. Sarubuna tina 12 nyaeta 3 siam pikeun jaod. Sarubuna tina 12 3 siam pikeun jaod. Asal masalah mubayanah 12 dicandak 3 kantun 9. Pan bisa kitu teu kos nu lain. Ieu mah aya bahasa sulus baki. Naon ari sulus baki? Sulus teh 1/3 ari baki sesa. Nyulus nyokot 1/3, nyokot 1/3 ye ieu teh nek ngasilkeun ieu. Nyokot 1/3 tapi sasisa dicokot ku ieu pamajikan. Lamun cenah kabeneran salaki dicokot salaki, lamun cenah kabeneran dia pamajikan berarti dicokot pamajikan. Eta ngaranna sulus baki. Beda jeung sulus kamil. Lamun sulus kamil 1/3 tina 12 berarti 4. 12 dibagi 3 4. Ai sulus baki mah lain cenah 12 dibagi 3 tapi nyulus nyokot 1/3 sabada baki baki teh sesa. Sesa di mana? Sesa dicokot ku bagian salaki atau pamajikan. Ku sebab di dia pamajikan berarti nyokot 1/3 na sabada ku cokot ku pamajikan. Saat 12 dicandak 3 9 berarti ieu tah nu kudu di 1/3 nama. Sasulus baki natina 9 berarti 3. 9 dicandak 3 ku ieu berarti sisa genep. Bikin bapak pan kitu bingung, tong kudu bingung mang. Sabab naon? Sebab ieu sesuai dengan anu diajarkeun ku Al-Qur'an kieu. Sok perjalanan ditingali dina YouTube aya nyebutkeun atuh ulah dibere 1/3 ieu. Sarua hasilna lamun cenah ieu ibu endek dibere 1/4. Sok 1/4 na tina 12 3. Menang kitu teu bisa. Siksana jan cenah anu ngajarkeun tingali dina ajaran-ajaran YouTube teu bisa dan sabda teu akur jeung Al-Qur'an. Nu mantak ieu kudu dibere 1/3 ngan sasesa dicandaku ieu lamun endek di 1/4 keun ieu teu akur jeung Al-Qur'an. Ceuk dina Al-Qur'an ge fa illam yakun lahu walad wa warisahu wa li ummihi nyata sulus 1/3. Jadi lamun cenah endek dibere 1/4 eueuh dina Qur'anna ya ibu kudu dibere 1/4. Makanya kudu akur jeung Al-Qur'an disebutkeun 1/3 ngan 1/3 na sabada dicandak ku jahod. Jadi kudu akur jeung ayat Al-Qur'an da sumberna tina Al-Qur'an. Lamun di pikiran emang bener. Tong kudu liur-liur 1/3 geus bere 1/4 bisa. 1/4 tina 12 eta 3 sia hempikeun umun tapi teu aya. Al-Qur'ana teu aya, dina hadisna teu aya. Ari ilmu sumberna pan kabeh tina Qur'an. Mun tina Qur'an jeung teu aya tina hadis berarti kana tina ijma. Ijma ulama tah ieu teh salah satu anu disebut
ijma ulama eueuh babna tapi ke bakal dijelaskeun bahasana sulus baki ngajalankeunna kitu lamun aya sulus baki antara umun jeung ieu ena lamun cenah teu diturutkeun sulus baki endek sulus kamil lamun sulus kamil engkena teu akur jeung naan ayat lid zakari mislu hajil unsain sok beres 1/3 ieu 4 berarti ke ieu 5 teu akur meureun awewe bagana 4 lalaki bagana 5 pancek diharap disebutkan yusikumullahu aulakum lid zakari mislu hajil unsayain lalaki bagana 2 kali lipat ti awewe lamun cenah itu ndek dibere sulus kamil 1/3 anu murni atuh 4 jeung 3 teu adil lamun 4 kuduna jeung 8 lamun 3 jeung genep lamun cenah 2 jeung 3 ieu karak asup lid zakari mislu hajil unsayain lamun 3 4 jeung 5 beda hiji teu akur kana ayat lid zakari mislu hajil unsayain dek dibere 1/4 teu akur jeung ayat nyaeta fa illam yakun lahu walad wa warisahu abawahu fali ummihi sulus eueuh bahasana fali ummihi sudus lamun fali ummihi sudus ya lamun sakira-kira tu in kana lahu walad garak beres sudus eta ibu eta keur contoh pamajikan hiji au aksaro atawa leuwih seueur ge sarua lamun pamajikan hiji berarti 1/4 ku sorangan lamun pamajikan 2 berarti 4 ku duaan 1/4 ku duaan lamun cenah hasilna duitna 3 juta ku sorangan pamajikan 2 atuh 3 juta ku duaan ngan bagina ke ditingali di dia cara ngajalankeunna di inkisar pamajikan 2 berarti 3 dibagi 2 teu bisa dibagi berarti ka dieu kalikeun kana inkisar mah pamajikanna 4 atau berarti 3 dibagi 4 bisa kalikeun ka dieu ada terus 12 dikali 4 72 karak bagikeun itu sarua jalana jalan inkisar eta patokan nomor kedua pamajikan menang 1/4 tina tirkah salakina apabila eta salaki teu ngabogaan anak nah anak hasil jeung eta jaujah atawa anak lain hasil jeung jaujah contohna mah sarua mang tinggal ngieun sorangan nu pokok eta tadi nyaho lamun sakira-kira syaratna teh ngan hiji teu boga anak wa jikru auladil banina yu'tamad haitsu tamadnal qaula fi jikril walad cek dina bab nisfu lamun sakira-kira eta bapa atawa nu jadi salaki menang bagian 1/2 tina tirkahna si mait lamun babarengan jeung anak lalaki ataupun awewe atawa incu lalaki incu awewe nganti anak lalaki lain incu lalaki incu awewe ti anak awewe tapi incu lalaki ti incu awewe incu laki ti jurusan lalaki ayeuna kumaha lamun sakira-kira di dieu anak teu aya nu aya ge incu umpama geus eueuh ngan aya sifat incu di dieu Mang Maman geus maot tapi ngabogaan anak di dieu sebutna ibnul ibni jeung bintul ibni tak ieu ge wajikru auladil banina yu'tamad nyebutna incu ti anak lalaki rek incu awewe ti anak lalaki atau incu lalaki ti anak awe yu'tamadu eta sok mangga akurkeun bae dina pada naon dina pada ngahijab nuksonna ka eta salaki tina menang 1/2 jadi 1/4 dina pada ngahijab na nukson ka pamajikan
tina menang 1/8 jadi 1/4. Jelasna lamun sakira-kira salaki cek tadi 1/4 babarengan ejeng ibnun atau bintun sarua bae lamun cenah ibnun teu aya ge ibnul ibni aya ge bintul ibni eta ibnul ibni bintul ibni bisa ngahijab nukson kanu jadi salaki tina menang 1/2 jadi 1/4. Lamun contohna cek tadi mait ninggalkeun jaujun ninggalkeun bintun diganti ku bintul ibni sarua bae ieu bisa ngahijab nukson ka ieu salaki tina menang 1/2 jadi 1/4. Oke, jawab menang na 1/4 ku sebab babarengan jeung bintul ibni atawa di dia jeung ibnul ibni teu aya jawab menang na 1/2 1/4 ku sebab di dia babarengan jeung ibnul ibni tuh sarua lamun cenah endek hiji-hiji dua-dua atawa saduana aya eta sarua bisa ngahijab nukson pamajikan cek tadi menang na 1/4 lamun teu aya ibnun teu aya bintun ibnun bintun teu aya bintul ibni ibnul ibni aya tetap ulah menang 1/4 tapi 1/8 tah ieu bisa menang 1/4 teh ku sebab teu aya ibnul ibni teu aya bintul ibni. Jadi jelasna jauh menang 1/4 henteu babarengan jeung ibnun teu babarengan jeung bintun teu babarengan jeung ibnul ibni teu babarengan jeung bintul ibni babarengan jeung ibnul lamun jauh-jauh menangna 1/4 ku sebab teu aya ibnun teu aya bintun teu aya ibnul ibni teu aya bintul ibni tah eta duaan anu menang rubu hiji salaki nomor kadua pamajikan mun salaki aya mun pamajikan eueuh dalilna tinggal dibuka surat An-Nisa ayat 12 walakum nisfu ma taraka ajwajukum illam yakul lahu walad tuh dina nisfu hajuk ngajol kana rubu fa in kana lahu walad bagiana palakumur rubu bagiana 1/4. Haju kumaha lamun cenah pamajikan cek tadi menang 1/4 lamun sakira-kira teu aya anak lalaki atau awewe incu lalaki ti anak lalaki incu awewe ti anak awewe ti anak lalaki kabeneran eta mangjad ngabogaan anak atau ngabogaan incu ieu asupna kana bab sumun wasumnu fardud jaujati itu sumun 1/8 pamajikan si mait fardud jaujati eta bagian pamajikan ieu 1/8 pamajikan si mait kudu dibere 1/8 tina tirkah salakina ngan ma'al banina lamun sakira-kira eta pamajikan si mayit teh ngawarisna babarengan jeung pirang-pirang anak lalaki na si mayit berarti babarengan jeung ibnun lamun cenah ieu Mang Jaid maot ngabogaan Mang Maman ieu diberena 1/8 aw ma'al banati atawa babarengan jeung anak awewena Mang Jaid tuh rek cenah jeung anak lalaki rek anak awewe ieu bagiana 1/8 bahkan lain ngan sakur eta ceuk tadi teh ndek babarengan jeung incu lalaki ti anak lalaki babarengan jeung incu awewe ti anak awewe eta pamajikan bagiana 1/8 tina tirkah salakina lamun babarengan jeung anak incu na si mait contohna pos tadi tuh jauh-jauh
Upamana pamajikan menang bagian 1/8 sebab aya ma'al banati babarengan jeung anak awewe tuh. Jaujah menang 1/8 ku sebab aya anak awewe, aya bintun. Umun menangna 1/6 sebab aya bintun, bintun menangna 1/2. Lamun kabeneran eta Mang Jaid maot ninggalkeun pamajikan, ninggalkeun ibu, ninggalkeun anak awewe. Jalankeun. Mait ninggalkeun jaujah, ninggalkeun umun, ninggalkeun bintun. Jaujah menangna 1/8 atau sumun sebab aya bintun. Umun menangna sudus sebab aya bintun. Bintun menangna 1/2 sebab sorangan. Oh, kamari ge. Aprodi sorangan. Kumpul makhraj sumun sarang sudus panisbatu baina sumnin wasudsin nisbatu tawakupin. Jadi asal masalah muwafaqah bin nisbi. Sarua aya setengahna. 1/8 setengahna 4, 1/6 setengahna 3 tuh. Jadi asal masalah dia muwafaqah bin nisbi. Sumun makhrajna 8 setengahna 4. Rubu sudus makhrajna genep setengahna 3. 3 dikali 8 atanapi 4 dikali genep sami sareng 24. Asal masalah muwafaqah bin nisbi 24. Sasumuna tina 24 3 siham pikeun jaujah. Sasudusna tina 24 4 siham pikeun umun. Sanispuna tina 24 12. Jumlah siham 3 tambah 4 7, 7 tambah 12 19. 19 dican 24 candak 19 berapa? 5. Oh, aya sisa dewa Sarua kos contoh nu ieu Mang ya. Tadi mah ieu mah kebeneran 2. 3 ditambih 4 7, 7 ditambih 12 sami sareng 19. Asal masalah 24 dicandak 19 ieu kantun 5. Ieu nu 5 bade dipasihkeun ka asobah teu aya asobahna. Eueuh abun, eueuh ibnun. Bade dipasihkeun ka jawil arham teu ridho jawil purud nu aya bahasana. Rek dipasihkeun ka baitul mal encan ka intidom, maka ieu kedah ngajalankeun masalah rod gosnu tadi. Ari ngajalankeun masalah rod jeung tadi teh ieu mulangkeun leulewihan ka jawil purud. Jawil purud teh bagian anu geus dipasti. Mulangkeun leulewihan nu 5 ieu ka jawil purud selain jao jeung jaujah. Berarti selain jeung jaujah aya sabaraha? Hiji umun, nomor kedua bintun. Mulangkeun leulewihan ka dawil purud selain jao jeung jaojah. Ari tadi mamang nyebutkeun di dieu selain jao jeung jaojah ngan aya hiji bintun nungkul langsung dibikeun pan ieu mah duaan. Tuh. Tah lamun sakira-kira cenah ieu selain jao jeung jaojah nyaeta leuwih ti hiji seperti aya umun jeung aya bintun, maka ieu cara ngembalikeunna leulewihan ieu kudu diteangan wipikna. Naon aya wipik teh? Bilangan terkecil anu bisa ngabagi kana siham umun, anu bisa ngabagi kana siham bintun, teangan wipikna. Angka terkecil bisa ngabagi siham umun, nisbatkeun lamun deuk disebut pan nisbatu baina arba'atin wa isna asyara nisbatu tawakupin sabaraha? Bi arba'atin. Masing-masing angka terkecil bisa ngabagi 4, bisa ngabagi 12. Teangan wipik ngaranna. Ai wipik teh nyata bilang tadi teh angka 4. Sing disebutna wipik. Di mana menang ieu? Tingali siham ieu, tingali siham ngan aya 2.
keur tadi mangan aya hiji langsung dibikeun, ieu mah aya dua leuwih ti hiji. Tah teangan nu gede antara 4 jeung 2 teangan angka anu bisa ngabagi kana siam ieu ngabagi kana ieu disebutna neangan wipik. Nisbatkeun 4 jeung 12 berarti 4. Masing-masing bisa dibagi 4 dibagi 4 sabaraha? Hiji. 4 bagi 12 dibagi 4 3. Berarti jumlah 4. Tak ini disebutna jumlah wipik. Ya cara ngabagikeun sesa kasalian jao jeung jaoja. Ulangi deui. 24 dicandak 19 kantun 5. Ieu nu 5 dibikeun ka asobah teu aya asobahna, dibikeun ka jawil arham teu ridho jawil purud nu aya, dibikeun ka baitul mal teu ka intidom bahasana. Ieu kedah ngajalankeun masalah rod. Ari rod teh mulangkeun leulewihan ka jawil purud selain jaoj atau jaojah. Ngan ku sebab cenah ieu babarengan jeung jaoj jeung jaojah, ku sebab babarengan jeung jaoj jeung jaojah ieu anu dipapatokan nyaeta makrod jaoj. Lamun ieu jaoj 1/8 berarti 8. Ieu masalah rod 8. Jalana kadinya heula. Nu jadi patokan. Lamun cenah di dina salaki umpamana berarti marod salaki. Lamun cenah salaki di dinya menang 1/4 berarti masalah rod 4. Nu jadi patokan. Mulangkeun leulewihan ka jawil purud selain jaoj jeung jaojah. Kaleresan di dieu ku kumpulan anu kumpulan nu aya makrod jaoj anu jadi patokanna berarti makrod jaojah 8. 1/8 atina 8. Tuh, ieu ti mana menangna? Ieu tamang tah. Ieu endek ngabagikeun ieu tah anu 5. Lamun anu ieu 1/4 berarti di dieu rod 4. Lamun di dieu 1/8 berarti nu jadi patokan jaoj jeung jaojah. Lamun ieu aya leuwihan 1/8 atina 8 baraha? Hiji. 8 dicandak hiji 7. Ieu sebutna baki masalah rod. 7. Cek tadi 7 baki masalah rod. Rek disudus ku umun teu bisa. Rek dinisfu ku bintun tekan nisfu. Setengah natina 7 teu bisa. 1/6 natina 7 teu bisa. Maka kedah nganisbatkeun nyaeta antara siham umun jeung siham bintun. Anu disebut cek tadi tingalian wipikna. Kumaha cara ningalian wipikna? Cari bilangan terkecil antara siham umun jeung siham bintun. Da ku sebab 7 teu bisa dinisbu teu bisa disudus. Nisbatkeun panisbatu baina arba'atin wa isna asaron nisbatu tawakupin birupin. Jadi masing-masing ieu bisa dibagi 4. Tuh. 4 dibagi 4 hiji 12 bagi 4 3. Tah hiji tambah 3 4 berarti i asal masalah 8 dikali 4 sabaraha? 8 kali 4 32. Ieu disebutna taseh inkisar rod 32. Ejeng ngabagi kana eta duit anu totalan teh. Siam jaoj cek tadi hiji dikali mana tah? Ya tamang tah. Jinan tadi ngaranna? Hah? Wipik dikali wipik 4 berapa? 4.
32 dicandak opat sabaraha? 28. 28 dibagi opat. Iya. Wipik. Berapa? Dibagi wipik opat jadi 7. Ibarat siapa? Wipikna. Hiji dikali 7. 7. Tilu dikali 7. 20 hiji. 20 hiji tambah 7 tambah opat. 32. Berarti 32 candak 32. Teka arti sok bagi ku mamang. Duit cek tadi sabaraha? 12 juta dibagi cek tadi 24 jadi baraha? 500.000. Lamun ti dieu 500.000 kalikeun ka dieu 12 juta dibagi 32 sarua hasilna. Ieu moal nambahan mang. Berarti jatohna ka dieu ngan ka dieu hungkul. Sisana nu 5. Ayeuna lamun 12 juta dibagi 32 sabaraha? Duit mah pasti bisa. Itu mau kalkulator he. Sarua-rua keneh lamun 12 juta teh tadi bagi cenah 24 pasti ka bagianna hitungan sakitu ngan ieu lebih pan lamun dibagikan secara langsung dibagikan kitu 5 juta umpama sisa 5 juta ngabagina antara ieu jeung ieu riweuh. Lamun ku duit ngan lamun kieu mah kanyahoan. Biasana selisihna lamun ieu 200 aya sisa 5 juta ka bagianna jeung ieu langsung kanyahoan. Tinggal dibagi teh. Gitu. Eta nu kitu disebut perjalanan masalah rod. Nomor kahiji lamun cenah ngan saukur aya saurang itu lamun leuwih ti hiji. Beunang teh jalana. Tingalikeun gambarna. Ieu nu ngomong, ya. Umpama mayit ninggalkeun jaujah, ninggalkeun umun, ninggalkeun bintun. Pamajikan menangna 1/8 sebab aya bintun. Umun menangna 1/6 sebab aya bintun. Bintun menangna nisfu sebab sorangan. Kumpul makhraj sumun sareng sudus panisbatu baina nisfin wasudsin baina sumnin wasudsin nisbatu tawakupin. Jadi masalah di dieu nyaeta masalah muwafaqah bin nisbi. Ari cara ngajalankeun masalah muwafaqah bin nisbi nyaeta ngalikeun saparomah rod anu weuteuh kana hiji deui anu weuteuhan. Sumun makhrajna 8 setengahna 4. Sudus makhrajna 6 setengahna 3. 3 dikali 8 atau nepi 4 dikali 6 sami sareng 24. Jadi asal masalah muwafaqah bin nisbi di dieu 24. Bagikeun sasumuna tina 24 3 siampikeun pamajikan, sasudusna tina 24 4 siampikeun ibu. Sanisfuna tina 24 nyata 12 siampikeun bintun. Jumlah siham 3 jeung 4 7 7 jeung 12 nyata 19. Asal masalah muwafaqah bin nisbi 24 dicandak 19 ieu kantun 5. Tah nu 5 ieu bade dipasihkeun ka asobah. Pertama kudu ka asobah. Pasihkeun ka asobah teu aya asobahna. Bade dipasihkeun ka jawil arham teu ridho jawil purud nu aya. Jawil arham teh mana? Lain ahli waris. Ieu nu disebut jawil purud. Moal mungkin duit lamun cenah 5 miliar dicok dibikeun ka batur. Ridon moal. Moal ridho, teu ridho jawil purud nu aya. Bikeun ka jawi ieu ka Baitul Mal teu ka intidom bahasana negara urang teu adil, moal mungkin dibikeun ka kas negara. Maka ieu kudu ngajalankeun masalah rod. Aya rod teh nyaeta ngembalikeun ieu tah, mulangkeun leuleuwihan ka jawil purud.
di jawil purud dah nu geus dipasti ngan selain jaoj atawa jawja ngan lamun cenah kukumpulan dina ieu contoh jaoj atau jawja anu jadi patokan masalah rodnya eta makhraj jaoj atawa mahraj kabeneran di dieu nu aya makhraj jawjah makana anu disebut masalah rodnya eta 8 jawad sumun berarti masalah rod 8 sebab ieu na 8 berarti kade masalah rod 8 disumun ku jawjah 1/8 natina 8 hiji sihampikeun jawjah 8 dicandak hiji kantun 7 tanu 7 disebutna baki masalah rod ieu nu 7 rek disudus ku umun teu bisa teka sudus rek dinispu ke bintun teka nispu maka ieu kudu nganisbatkeun antara siham umun 4 jeung siham bintun 12 cek bahasa urangna cari wipikna ari wipik teh nyaeta anu mupakat antara angka 4 jeung 12 nyaeta bilangan terkecil masing-masing bisa ngabagi ka 4 aja 12 nisbatkeun panisbatu baina arba'atin wa isna asyara nisbatu tawakupin birubi jadi masing-masing tina 4 jeung 12 eta bisa dibagi 4 berarti 4 dibagi 4 hiji berarti wipik pikeun umun hiji 12 dibagi 4 tilu jumlah wipik hiji ditambah tilu 4 karena kalikeun ka dieu masalah rojek tadi 8 dikali kuwipik 4 berarti 32 tai sebutna taseh inkisar rod taseh inkisar rod anu pikeun ngabagi duit ieu tah kembali kana siham geus dikanyahokeun taseh inkisar rod nyaeta 32 siham jaujah cek tadi hiji dikali ku jumlah wipik sabaraha tadi 4 hiji dikali 4 taseh inkisarot 32 dicandak 4 berapa 32 tuh 32 taseh inkisarot 34 candak 32 candak 4 28 dibagi ku wipik jumlah wipik 4 jadi 7 kalikeun hasilna wipik umun hiji dikali 7 wipik bintun 4 tilu dikali 7 20 hiji tuh 4 ditambah 7 11 tambah 20 hiji 32 eta nu kitu perjalanan ngaranna ngajalankeun masalah rod lamun cenah sakira-kira jawil purudna leuwih ti hiji lamun aya hiji makos tadi langsung bae bikeun karena ayat tilu cek tadi ge hiji lamun hiji lamun nomor kadua 2 kumaha lamun eueuh jawj jeung jawjah oh lamun sakira-kira eueuh jawjah eta mah ka diinhisor mangarana lamun cenah aya lebih kieu ye umpamana ieu eueuh jawj eueuh pamajika aya jawjah eueuh 1/8 eueuh 1/4 eueuh 1/2 ge eueuh umpamana ngan aya umpama ieu bisa jadi bisa daranda nu maot umpamana duda nu maot ninggalkeun kieu bisa ngan lamun kajadianna kieu umpama aya 2 doang tapi ieu eueuh umpama ke sihamna sabaraha aya sisa kieu ieu ngaranna inkisor ulah dibagi kana ieu bagikeun kana hasil siham lamun cenah aya sisana 5 24 ieu 19 atuh ulah dibagi 24 bagi 2 bagi 19 eta ngaranna jalan rod secara inkisor kabeneran keur aya eueuh jawj-jawjah aya jawj ngan jawil purud sorangan nomor katilu aya jawj atau aya jawjah jawil purudna leuwih ti hiji
eta kudu neangan jalan wipik. Hasetting contohna atuh tong kudu make umun gantian deui contoh kos tadi langsung bikin hema dateng ngabogaan emak gitu atau contohan ganti ayah bapak lain ayah bapak mah anggeus langsung sisana dibikin ka bapak kan bapak kabagiannya sih model kieu sing contoh eta lieur atuh ulah dipakai lieur mang eta mah ke harte contoh atau ganti contohnya kieu sing cenah ieu bukan bapak ulah ibu ieu 1/8 ku sebab aya bintun ieu 1/2 ieu asobah ini mah gampang meureun 8 hiji masalahna ieu berapa per 2 4 berarti cokot 5 3 bikin ke bapak hese gitu pan lamun besing cenah kabeneran manggih gitu contoh gitu teh sebab dina keluarga bisa jadi bapana aya bisa jadi kejadian kieu bisa jadi kejadian atuh lamun cenah mak bapana aya atuh syukur-syukur araya keneh gitu besing kabeneran contoh gitu eta lamun contoh gitu jalana gitu. Haju lamun cenah pamajikan cek tadi teh ya. Lamun ieu geus 4 hiji 2 3 engke ditingali ada durusna. Lamun pamajikan 2 ieu tinggal dibagi 2, gampang bagi 2 mah siring 2an langsung. Lamun 3 berarti 4 dibagi 3 teu bisa dibagi, balik deui ka dieu mah. Ya. Panjang geuning. Balik deui ka dieu. Bagi 3 kali 3 beraha? Kekarak gitukeun deui kos jalanna sarua kitu. Eta mah gambar doang tulis kutrat potret. Duit mah gampang heuh ya, duit ieu. Tinggal kitu. Hese ngabagi duit. Lamun ngabagi hutang mah heuh. Ngabagi duit mah eueuh jeung hese nya. Auma auladil banina nomor kedua pikeun pamajikan hiji 2 3 atawa 4 eta bagiana 1/4 tina tirkah salakina lamun sakira-kira ma'a auladil banina nyaeta salah pamajikan teh babarengan jeung incu ti pirang-pirang anak lalaki. Incu ti pirang-pirang anak lalaki teh bisa jadi ibnul ibni, bisa jadi bintul ibni. Anak lalaki ti anak lalaki, anak awe ti anak lalaki. Tah ieu anak lalaki ti anak lalaki sebutna ibnul ibni atawa bintul ibni. Ige sarua ngahijab nukson kanu jadi pamajikan. Tina menangna 1/4 jadi 1/8. Ieu bisa diganti ku bintul ibni, bisa diganti ku ibnul ibni. Jauh jah menang 1/8 naon sababna? Sebab babarengan jeung bintul. Jauh jah menang 1/8 sebab menangna babarengan jeung ibnul ibni. Sarua gitu. Contohna hiji ngan tinggal diganti-ganti. Heupan dina contohna dina betna ma'al banina beserta pirang-pirang anak lalaki jama. Au ma'al banati atawa beserta pirang-pirang anak awewe jama. Au auladil banina atawa beserta pirang-pirang incu. Rek lalaki atawa awewe nganti anak lalaki jama. Berarti contohnya di dia ulah bintun bintani ibnuna ulah hiji kudu 2 ibnul ibnina ulah hiji kudu 2 bintul ibni sarua ulah hiji kudu 2
Oh eta mamang paklam wala tajunal jam'a syarton pafham wala tajunal jam'a jadi ulah kudu boga sangka dina eta bet nyebutkeun jama di dieu ge kudu dicontohan jama nu jelas marek hiji atau dua eta bintun ibnun ibnul ibni bintul ibni eta tetep ngahijab nukson kanu jadi pamajikan siksana jan dina betna nyebutkeun leuwih ti hiji besing di artian ibnuna kudu leuwih ti hiji bintuna leuwih ti hiji incu ge kudu leuwih ti hiji da dirinya lapad-lapadna di kaidahnya wala tajunal jam'a ulah boga sangka maneh bahwa cenah ieu dina bet teh kabeh lapadna jama dijadikeun syarat kudu ieu teh ngahijab nukson dinya kudu jama rek hiji atau dua tetap kahijab ulah dicontohan mentang-mentang dina jama di dina kudu bintani lamun bintani mangkana lain nisbu dina jadi 2/3 teu bisa kitu endek cenah bintun atau bintani tetap ieu bagianna 1/8 atau bintul ibni ulah dihartian ia kudu 2 ma'auladil banina atau ibnun ulah siksana cenah ibnun hiji ulah dibere 1/8 tapi 1/4 tetap sarua rek hiji ataupun 2 anakna ataupun lebih eta tetap bisa ngahijab nukson kanu jadi pamajikan tina menang 1/4 jadi 1/8 paham pikiran weh sakitu ya besing cenah dipakai pertanyaan itu di dieu ge disebutkeun banina bahnati auladil banina hajuningan itu mah contona bintun contona ibnun contona ibnul ibni bintul ibni teu bisa kitu siksanajan hiji ataupun lebih tetep eta ngahijab nukson ta eta syarat nomor kahiji cek tadi pamajikan menang 1/4 lamun teu aya anak incu lamun ngabogaan anak incu pamajikan eta menangna 1/8 2 anu geus sampurna tina furudul muqaddarah ahli waris anu 25 salaki jeung pamajikan bagiana ngan 2 tinggal diinget-inget salaki 1/2 1/4 lamun teu boga anak incu 1/2 boga anak incu berarti 1/4 pamajikan mun teu boga anak incu 1/4 mun boga anak incu 1/8 sakitu leuwih ti sakitu moal aya eta nu kitu disebut furudul muqaddarah ai contona mah tinggal ngieun sorangan da dina kitabna ge doroba jaidun amron bae teu daek conto nu lain geus bisa doroba jaidun amron kege bisa ieu kabeh conto kanu lain itu cara ngajalankeunna wungkul cara ngomongkeunana ta eta perjalanan anu singkat pikeun ngabagikeun ahli waris rumuzna anu paling mudah cek ieu mah ieu batur ge bisaeun cara ngajalankeun nu lain di langsung 1/8 1/6 hitungan perjalanan kitu ieu anu diberjalankeun ku sebut ieu Imam Zaid bin Sabit kitu cara ngajalankeunana nu paling mudah dibandingkeun perjalanan imam tina nu lain. Tangkap mah bising aya nu rek ngajalankeun latihan pan ngomongkeun mas sarua bising cenah endek nanya haju ka ieu ka kobong di mana meunangna gitu pokona mah ti ditu guruna kitu-kitu bising arek nanya cenah ieu ku bisa ngabagi kieu gitu dijajal nek nu ngajalankeun pan lamun teu diomongkeun mah balelol mah nulis tapi teu bisa ngajalankeun sorangan ti mana ngajurusna kitu lamun diomongkeun bisa jadi kapaham gitu
cara ngajalankeunana nu ieu ti mana nu ieu ti mana aya dina contoh beuing cenah aya nu can kapanggih dina ngajalankeun masalah nu ieu beunang can contoh nu itu tadi beunang can hah lamun encan ku ieu diganti dibersihan aju cara ngalempangkeunana beuing lieur nempel loba teuing tulisan geus meunang can cara lempang ka manana lamun can beunang sakali deui supaya ieu encan beuing teu kapanggih deui jeung contoh kieu mah dina contoh nu tadi cek tadi nyebutkeun cara ngajalankeun masalah rod sisa da ceu infisar geus bari saya tadinya membalikeun leulewihan anu disebut rod eta aya 3 jalan beuing kabeneran kapanggih dina skema gambar ahli waris kitu umpama teu boga salaki pamajikan randa atau duda nu maot ngabogaan ibu jeung anak kungkul ieu bisa jadi ron umun menangna bera 1/6 1/2 tuh kusebab aya bintun ieu kusebab sorangan 1/2 jeung 1/6 kumpul makhraj sudus sareng nisbu panisbatu baina nisbin luas sudsin nisbatu tadahulin jadi asal masalah dia mudakhalah panggedena mana panggedena genep berarti 1/genepna hiji 1/2 iya nisbu tina genep 3 4 no. Masalah ron aya leuwihna teu aya berarti 2 genep dicandak 4 kantun 2 ieu nu 2 dipasihkeun ka asobah teu aya asobahna dipasihkeun ka jawil arham teu ridho jawil purud nu aya dipasihkeun ka baitul mal teu ka intidom maka kedah ngajalankeun masalah rod ari cara ngajalankeun masalah rod ieu rod mulangkeun leulewihan ka jawil purud selain jaud atawa kusebab di dieu teu aya jaud jeung jaujah maka anu jadi masalah rod nyaeta anu asalna nyaeta asal masalah genep diinhisor diringkes kana jumlah siham lamun cenah duit genep juta ulah dibagi genep tapi dibagi 4 kusebab teu aya jaud jeung jaujah hiji rod mulangkeun leulewihan teu aya jaud teu aya jaujah eta langsung diinhisor kana jumlah siham berarti anu dipake ngabagi engke lain genep tapi
opat hiji. Nomor kedua, perjalanan masalah rod mulangkeun leulewihan ka jawil perut selain jauh-jauh aya nu model kieu. Ieu 1/4, ieu 1/2 berarti pos mudah olah kene 4, 1/4 na hiji, 1/2 na tuh hiji. Mulangkeun leulewihan ka jawil perut selain jaot jeung jaojah. Ngan ku sebab selain jauh jeung jauh jangan aya bintun hiji, maka ieu langsung dibikeun jumlahna 3 tetap dibagi 4. Nomor katilu mulangkeun leulewihan teh masalah rod teh nyaeta selain jauh jeung jauh eta lebih di hiji. Cek tadi ieu 1/8, 1/6, ieu 1/2. Masalahna, cek tadi nan masalahna 1/8 jeung 1/6 panis batu baina sumnin wasujinis batu tawakuf muapaqoh binisbi. Masalahna 3 dikali 8 berat 24. Ieu mah 24 disebutna masalah muapaqoh binisbi. Bagikeun 1/8 3 1/6 4 1/2 jumlahna 19. Sisana 24 candak 19 tah nu 5. Ieu nu 5 disebut sisa bade dipasihkeun buktina asobah teu aya. Ibnun eueuh, bapa eueuh, aki eueuh. Ibnul ibni teu aya. Bade dipasihkeun ka jawil arham bintul ibni, bintul binti, teu ridho jawil purud nu aya. Bikeun ka baitul mal teu ka intido, maka ieu kedah ngajalankeun masalah rod tah nu 5. Ari cara majalankeun masalah rod mulangkeun leulewihan sisa ka mana? Ka jawil purud. Mana jawil purud? Ieu anu bogaeun 1/1 eta jawil purud. Ngan selain jaoj atawa jaojah berarti dikembalikeunna ka umun jeung ka bintun. Mulangkeun leulewihan ka jawil purud jeung jaojah nyaeta selain umun sareng bintun. Ngan lamun cenah kukumpulan di dieu dina contoh aya jaoj jeung jaojah, maka anu jadi patokan masalah rod eta makhraj jaoj atawa makhraj di dieu anu jadi contoh nu aya saha jaojah. Jaojah cek tadi menangna 1/8 berarti makhrajna masalah rod berarti 8. Di mana? Di dieu geus beres ieu sasumuna tuh 8 sasumuna cokot hiji 8 dicandak hiji kantun ieu disebutna baki masalah rod sisa tina rod 7 disudus ku umun teka sudus anu 7 dinispu ku bintun teka nispu dibagi 2 teu bisa dibagi genep teu bisa dibagi maka kedah ngajalankeun masalah nyaeta babandingan. Lamun cenah ieu dinispu teu bisa dinispu, disudus teu bisa disudus, maka kudu ngajalankeun babandingan. Carana nyata ngabandingkeun antara siham umun jeung siham bintun. Umun sihamna 4, bintun sihamna 12. Nisbatkeun panisbatu baina arba'atin wa isna asyara nisbatu tawakupin birubin. Ieu teh teangan nyata angka anu pangleutikna bisa ngabagi kana 4, bisa ngabagi kana 12. 4 nisbat jeung 12 berarti 4. Tuh.
Opat dibagi opat hiji. 12 dibagi opat tilu. Hiji tambah tilu tah ieu ngaranna jumlah wipik. Ari tadi mah ieu wipik pikeun ngabagi siham umun, pikeun ngabagi siham bintun. Ari ieu mah jumlah wipik ieu hiji, ieu wipikna tilu, tambahkeun opat. 7 dibagi opat teu bisa. Teu beda ada di ruus teh. 7 dibagi opat teu narima kabagi, maka kudu ngajalankeun masalah inkisarod. Ari cara ngajalankeun masalah inkisarod nyata ngalikeun asal masalah rod karena jumlah si hamba bandingan. 8 dikali opat 32. Tah 32 disebutna ieu tasheh inkisarod ngaranna. Anu pikeun ngabagikeun kana eta duit. Tingali sihamna. Jaujah cek tadi siamna sabaraha? Jaujah pamajikan. Siham. Siham jaujah sabaraha? Hiji. Pan ieu geus kalebak mang, ieu mah ditonggoh tadi, geus kalebak meureun ka handap bah. Ieu keur caritana lain carita anu ieu pan ieu mah tadi mah itu. Ayeuna mah keur carita iya, jadi ulah mawa-mawa nu ditu, lieur deui nyarita ka luhur deui. Jaod siamna dikali ku jumlah wipik opat. Tasein kisarot 32 cek tadi diambil ku siham jaod opat berarti 28. 28 dibagi ku jumlah wipik opat berapa? Manya genep. Genep kali opat mah 24. Berarti 7. Wipik umun hiji dikali 7. Wipik bintun tilu dikali 7 20 hiji. 4 tambah 7 11, 11 tambah 20 hiji 32. Tuh. Beres. Eta cara ngajalankeun masalah rod gitu. Benang mangnya. Kira aku teu beunang. Bisi kejadian gitu ngaju nyontoan pan iya aya leuwihan ka manakeun nya pannya leuwihna make panah wae mang besing teu ieu perjalanana aya benang teu benang jaga-jaga kepung mah eta ieu mah contoh ulah lieur ku contoh apa nama yang penting mah jawad menangna 1/2 jeung 1/4 jaujah menangna 1/4 jeung 1/8 contoh mah ulah di pikiran lieur mikiran contoh mah ngan pesen kudu beunang contoh iya semakin kaluhur contohnya semakin nambah tina iya atuh pan doroba jadun amron ajurumiah mang dina amil mapan jur lain eta dina amil malain deui eueuh doroba jadun amron mungkin kana jurumiah kana imriti kana alfiah contohna lain deui kitu sarua kitu ieu na minimal benang ieu heula supaya kaluhur engke teu rieu teuing jadi ngarti kana ngabanding-banding siam babandingan ngarti kana rod engkena kaluhur sababna di luhur kararieu contona aya babna khusus jadi kitu cara ngajalankeunana kitu tadi teh eta
pasti benang piraku teu benang kan lain anak Pak Udin heh. Namun anak Pak Ud oh nah gitu kudu dituntun. Nah, babus sulusain wallahu alam bisawab.